Nah, Nu kakara jeung henteu jadi Pak Epeng, Pak Epeng. Ah, nu kacamata mah saeutik. Iya pengarit pemula tah kieu. Ah, bener. Pak Haji pengarit pemula. Ya. Ti saprak iraha Pak Haji? Hoyong tiasa ngarit, bade ngarit. Ah, ti saprak boga domba. Urang mah. Ih, belakang naon. Tah, ieu pemirsa pengarit pemula ya. Bisa dibedakeun gitu. Bisa dibedakeun anu ahli jeung pemula. Nah, ieu pemula. Uyuhan eta oge padah boga domba, teu boga domba mah moal daek ngarit ieu mah. Ning manuk. Parabna tinggal meuli. Ya, heuh. Tuh, tipe tadi anggrek kepeulna. Apa? Bedakan sakieu tuh. Nah, Pambut mana ya mun aya pambut beak ya dibully. Apalah sudah. Ah. Penting ah. Ada daun tadi. Enggak. Buat bikin mangkok. Pak Haji ngarit ya, alah. Tapi buat bikin mangkok. Ngarit teh daun cau ieu mah. Eh, atuh nu penting nama saya aya we. Menang loba lumayan. Saya aya we. Dah, dah, dah. Kade ah, raheut. Sakit. Entos-entos kayak ini. Baik. Kok kan serok tangan beneran. Tidak aing teh cilang-cilang patut nu diarit teh kudu nu kumaha gitu. Apal para flexi. Teu. Panas. Ujuk we teu Heeh. Nah, iya we tadi ku Jokowi atuh. Pan cenah ulah. Bae nu penting hejo. Diajar, pokoknya diajar tuh. Papi pengen lagi. Aku jangan dihancurin. Oke. Nah, iya. Pamput ye, pawon ye, ngarit ye, Pak Haji. Tong handap teuing pangana istirahat. Atuh bari dongko mah nya bari kitu. Di sini, di sini. Takut. Ieu amun ngarit kebeneran. Di atas. Lawan. Warit. Di dirabut we kieu tuh pemirsa. Itu tuh senior ngarit jadi Mana? ini kalau kaculang cileung itu ngarit teh. Ngarit naon atuh? Laju. Au, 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 au. Kaculang cileung ngarit mana? Emang kudu di kitu kitu nya lamun saeunya. Dicacag di dinya. Nyampe di ditu teh nyampe deui we. Di kanan teh. Tah. Mah aing ngarit mah. Heeh, cik. Tuh, Kalau ke kanu taneuh ieu mah tinggal tuh mang tuh. Ukurna mang. Lumayan memang ieu mah kamari. Sakumaha cik? Hah? Menang sakumaha? Tuh sakarung. Ulut saha batur aja. Terus Pak Teddy eta mah. Tuh nongkrong bisa jukut loba. Ah. Cocok we.